si palabring gitu tuh. Tuh udah dilakukan gua tuh. Itu tuh baradog tuh. Di lauk kaleng-kaleng sama. Kedisaratan lagi nah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Ila kharatin nabiyullah hidir alaihi salam nyangking cai ti kaler ti kidulna pang nyangutkeun ieu lauk. Wah tuh bes Haji nyamperkeun dia tahu kana bandel Ji. Nyamperkeun teh daek. Lauk da euy ke apa tuh. Baradag. Auk ieu mah nyanger. Nyar. Wah, geus ieu mah. Siap. Siapkeun ya bakal aya hasil anu memuaskeun.